Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah rambutan, buah gedang, anu narunutan, gerah hudang. Balikan deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, la hawla wa la quwata illa billah. Wa ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hafidhu ala salawati was salatil wusta al-ayah. Sadaqallahu azim, wallahu a'lam bi haqiqati muradi. Puji syukur hanya pantas kita panjatkan kehadirat Allah dan yang tidak pernah lengah untuk mengurus makhluk yang dibanggakannya, yaitu kita. Jangan salah, dari sekian makhluk yang Allah ciptakan, kitalah yang paling dibanggakannya. Sayang sekali manusia yang sudah dibanggakan dan dimuliakan oleh Allah itu, dia lebih banyak menghinakan dirinya sendiri. Bahkan anak-anak sekarang menghinakan dirinya bisa dilihat dari kata-katanya. Karena kata-kata mencerminkan apa yang ada di dalam batinnya. Af'alud dhahir tadulu alal af'alil batin. Jadi kalau orang mau tahu bagaimana di dalamnya, lihat perkataan dan perilaku sehari-hari. Kecuali orang munafik. Dan munafik itu jumlahnya paling banyak. Jadi nanti manusia terbagi tiga. Yang iman jelas jumlahnya sedikit. Yang kufur jelas jumlahnya juga tidak terlalu banyak dibanding yang di tengah-tengah. Siapa yang di tengah-tengah? Itulah orang munafik. Kenapa? Dari kufur mah jelas, Pak. Tapi munafik mah da milu, nu salat milu, si eta mah puasa milu, ngaji kieu milu. Tapi kalau sudah kena sifat munafik, wah sudah sangat sulit untuk ditebak. Karena itu Allah sampai mengancam innal munafiqina fid darkil asfal. Munafik itu nerakanya itu paling di keraknya. Maka bahasa kerak itu aspal. Nah, aspal nusok di jalan, boa-boa eta teh tina Quran. Mantak sok aya jalan aspal. Nah, disebut jalan aspal sabab jalan anu panghandap-handapna anu pang ditincak-tincakna. Bagaimana manusia menghinakan dirinya? Contoh baru dah kayeuna. Geus jelas eta teh jelema. Anak jelema, lahirna ti jelema, indungna jelema, bapakna jelema. Ieu disebut jelema teh sabab merejal ti beuteung emak maksudna. Emang aya nu merejal ti beuteung me? Jeleme ngaranna. Jelema maraneh teh jelema tah bararudak teh. Tapi eta ngaromongna da lain jelema manggilna oge. Nu dina golodog nying. Matak loba anjing nu ngararaji. Anjing wudu aya, anjing adan aya, Pak. Sim kuring sapopoe keur di BNN, Pak. BNN Badan Narkotika Nasional. Waspada matak sim kuring mah apal ya barudak mararake narkoba teu apal sapopoe da sim kuring mah tukang ningali nu kitu. Pan loba barudak geus mararake narkoba hararehan insaf, Pak. Alhamdulillah kan areraeun rek ka masjid. Makanya ada yang disebut dengan futuhat. Futuhat itu kita dakwah kepada lahan dakwah yang orang belum pernah masuk ke situ. Itu futuhat namanya, dan itu jihad yang sangat luar biasa. Kenapa? Karena tidak semua orang senang masuk masjid. Di dia ge panu asup masjid mangan sakieu, padahal penduduk di dia teh loba. Nah, bapak-bapak teh ulah punten, ulah ndelehem wae di masjid. Dan jangan menganggap orang yang tidak masuk masjid itu adalah orang-orang yang jangan, Pak. Karena tidak semua orang suka dengan masjid, padahal maranehna ge hayang balik ke Allah. Jadi harus ada di antara kita yang gaya dakwahnya itu futuhat. Futuhat itu mendakwahi orang yang belum terdakwahi karena mereka tidak masuk kepada sentra-sentra tempat dakwah. Itu sebab ada saudara kita, misalnya jamaah tabligh,
Jamaah tabligh meskipun diamnya di masjid, mereka keliling kemana-mana untuk mendatangi orang-orang yang tidak pernah datang ke tempat dakwah. Urang mah pan embung ningalin untuk ke masjid teh geuleuh, padahal maranehna ge nurani nama hayang deket ke Allah. Mantap ulah ngarasa ahli masjidnya. Tapi kita tidak pernah mendatangi mereka yang tidak pernah datang ke masjid. Nah, ketika kita mendakwahi itu namanya futuhat. Futuhat itu membuka lahan dakwah yang belum dibuka orang. Kalau saya pada waktu masih ada Ustadz Jeffrey, itu satu tim Pak, karena Ustadz Jeffrey dulu almarhum Al-Mughafar, itu luar biasa perjalanan hidupnya. Dia pernah terlibat dengan masalah-masalah keremajaan dan masalah narkoba, tapi Allah memberi hidayah, akhirnya dia mendakwai kelompok itu. Dan kita dengan kelompok Ustadz Jeffrey itu dari BNN itu kita turun, maka ada yang masuk mendakwahi anak-anak mantan pemakai narkoba. Slang, pernah dengar kan? Alhamdulillah itu satu keluarga bisa karena kita datangi. Nah, siapa lagi? Kelompok artis Pak. Baheula mah di kalangan artis pengajian itu. Alhamdulillah ada yang masuk ke sana. Nah, semoga kita juga begitu jihad itu. Jadi jihad bukan hanya ngaji ahad ndelehem di masjid. Jelema soleh di masjid mah wajar Pak. Ieu ge saroleh di masjid mah alhamdulillah 7 lengkah ti dieu edan deui. Jadi itu yang dimaksud dengan futuhat gitu ya. Nah 2025 ini alhamdulillah nanti kita bergerak juga untuk mendakwai kawan-kawan. Untuk apa? Mengingatkan bahwa diantara kita sudah dimuliakan oleh Allah, dibanggakan oleh Allah. Cik atuh ulah ngahinakeun diri sorangan gitu. Karena itu semoga kita diberi kesempatan oleh Allah untuk kita juga membanggakan Allah. Banggakan Allah, nanti Allah membanggakan kita. Jaga Allah, nanti Allah menjaga kita. Muliakan Allah, Allah akan memuliakan kita. Jaga sholatmu, sholat pasti menjaga kita. Makanya jadi tema hari ini. Kumaha apa isep sholat ngajagaan urang? Itu kan pertanyaan kita yang harus kita kupas tuntas. Sholawat salam semoga tetap disampaikan kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ulah koret Pak, kalau nama Nabi kita disebut, maka agungkan juga dengan menyebut Sallallahu Alaihi Wasallam. Pan aya dulur urang umum Pak nyebut sallallahu. Nah bidah pagaweanna teh ngan ngabidah-bidahkeun batur we. Nah alhamdulillah berarti boga pagawean si eta. Pagaweanna naon nya ngabidahkeun batur, alhamdulillah Pak. Jadi tonggeurehan. Nah, jika topik hari ini tentang sholat, jangan kaget kalau sholat itu berbeda-beda, karena nanti hadisnya juga jelas itu isyarat kepada kita. Kenapa sholawat ini harus senantiasa kita ucapkan? Sampai sholawat itu Allah cantumkan di dalam sholat. Sholat bapak ruksak kalau eueuh sholawatan. Sholat urang ruksak kalau eueuh sholawat. Dan ternyata sholawat itu satu-satunya kalimat yang diucapkannya ringan, tapi proyeksinya luar biasa. Karena Allah menciptakan 2 malaikat. Apalkeun ieu malaikatna? Bisi can wawu kenalan ge, Patihahan. Hiji malaikat sayyarah namanya. Sayyarah. Jumlahnya miliaran. Kenapa disebut malaikat sayyarah? Karena pekerjaan mereka jalan-jalan. Tak menaya ibu tukang jalan-jalan jika balat malaikat sayyarah. Pegawaian teh jalan-jalan malaikat sayyarah itu ditugaskan oleh Allah untuk berjalan menyebar ke seluruh pelosok-pelosok planet-planet, terutama planet bumi. Untuk apa? Mencari manusia yang membaca sholawat. Namanya malaikat sayyarah. Hanya niat sholawatnya apa? Karena manusia bersolawat belum tentu karena kecintaan kepada Nabi. Dalau baru sholawat bari jojogedan. Saya eta mah hayang ngalau we. Pan urang mah teu apal, dikira teh doa asal nu penting bahasa Arab we. Diaminan pan ku eta mah ternyata lagu-lagu Arab teh belegu ba eusina teh ngan ku jawab dina bahasa Arab. Wah diaminan ku eta mah. Nah, ada orang-orang yang bersolawat bukan karena kecintaan kepada Nabi. Apa itu? Teuing eta mah. Solawat disarua jeung lagu.
Nah, kalau Bapak membaca sholawat, siapapun membaca sholawat bukan atas kecintaan kepada Nabi, maka dari mulut orang itu tidak ada cahayanya sholawatnya, tidak ada nurnya. Tapi kalau orang membaca sholawat karena kecintaan kepada Nabi, itu nurnya itu keluar, Pak. Kajen teuing macana tengeunangan. Dan sebaliknya, kajen teuing sholawatna dilaeu-laeu, sorakna alus, make nadom, mau jiharkah, mau hijaz, mau jawabul jawab, ari sholawatna bukan atas kecintaan kepada Nabi yang kadenge ku batur mah cahayaan, Pak. Kenapa cahaya ini penting? Karena si malaikat sayyarah itu nanti akan melihat itu. Begitu orang baca sholawat, sejelek apapun, asal dari kolbunya itu niat untuk mencintai Nabi, keluar cahayanya, malaikat sayyarah langsung datang kepada orang itu, ditangkaplah cahaya sholawatnya itu. Masyhur, Pak, di sini. Lalu dikemanakan si nur sholawat ini? Dibawa, ngebelesat. Apa itu membelesat ya bahasa Indonesia? Membelesat langsung kepada kuburan Nabi. Yang di kuburan Nabi itu Allah sudah menciptakan satu malaikat yang besarnya tidak terperikan. Itulah malaikat Mantorus. Namanya malaikat Mantorus. Ingat-ingat, Pak. Nutu inget mantong. Nutu butuh ke malaikat Mantorus entong dengekeun we hungkul teu diapalkeun. Mantak kete poho disebutna barho, bubar di dieu langsung poho. Keun wae lah teu apal ngaran malaikatna oge, nu penting atuh ulah kaluluconkeun sholawat. Ngan sholawatna dari kolbu niatnya untuk menghaturkan kecintaan kepada Rasulullah eta we nu penting. Malaikat Mantorus itu besarnya luar biasa dan Allah ciptakan satu-satunya malaikat menjaga kubur Rasulullah sampai yaumil qiyamah. Apa pekerjaan malaikat Mantorus yang besarnya tak terperikan ini? Digambarkan di dalam hadis itu kakinya itu menembus 7 lapis planet bumi. Ke atasnya itu sampai nyundul karena aras. Aras itu pusat informasi di alam ilahi yang tingginya tak terperikan. Malaikat ini memiliki 80.000 bulu sayap. Dan setiap bulu-bulunya itu memiliki bulu-bulu halus sebanyak 80.000 juga. Dan di setiap bulu halus yang ada 80.000 itu ada 2. Satu, memiliki software untuk merekam. Merekam apa? Merekam sholawat-sholawat yang dikirimkan oleh miliaran malaikat sayyarah itu. Ini ketika kita tadi membaca sholawat itu malaikat sayyarah hadir di sini. Dan kurang mah nyakal, teu apal ieu malaikat hadir, ari kuntilanak hadir mah apal da sing saria puluh-puluh. Ieu nu teu kaharti ku eme komo ku jelema. Jangankan merasakan kehadiran Allah yang lebih dekat dari urat leher, malaikat itu karasa. Nah, ari jurig bek karasa. Berarti bapak teh saha? Halo? Dan nu diwabuhan ku jurig mah iwaldi jurig gitu. Jurig depan juga urang, huluna sagede urang, awakna sagede muning, eta jurig, Pak. Huluna juga urang, awakna juga uing, maneh tak jurig teh. Itu, Pak. Maka ketika ada malaikat sayyarah ngebelesat membawa cahaya sholawat itu sampai kepada malaikat Mantorus, disetorkan kepada malaikat Mantorus mengatakan langsung kepada Rasulullah, ya Rasulullah Muhammad, si Anu bin Anu, wah, orang tuanya kesebut, si Anu bin Anu dari benua Anu telah membaca sholawat kepada engkau. Eta sholawat lagi rek dibedakeun bae buka we hadisna kitab Sahih Bukhari Muslim aya resep ngabedah-bedakeun wae mah. Itu, Pak, maka jangan main-main dengan sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Mana we sholawat mah. Mana we sholawat mah. Kan alhamdulillah sholawat ayeuna teh laku dina YouTube teh, Pak. Sabab geuninganna disebut barang siapa membaca sholawat ini maka besoknya itu akan diantarkan uang
Wah, geus dihijikeun jeung duit Bapak, mararaca sholawat kayak gitu gimana. Ah bae lumayan dalam bentuk di bibitaan urang mah pan teu resep ngaji ge kieu. Tak ngaji sok di bibitaan, insyaallah bulan depan akan ada mubalik terkenal. Anu teu terkenal mah kajeun teuing ilmuan ge ayeuna mah. Dan nu ngaji teh nu penting mah sohor. Simkuring ge lamun kaluar kota mah gitu datang keluar tina mobil, diabring-abring karena make musik naon segala rupa. Ai di imam mah cicing we. Jamaah rahimakumullah, apa tema kita hari ini sehingga jagalah salatmu karena supaya salatmu menjaga kita. Kok sebegitunya salat itu? Salat ini telah banyak diinformasikan baik oleh Rasulullah maupun oleh Al-Quran adalah salah satu atau satu-satunya ibadah yang penting. Contoh sholat yang penting itu ketika kita meninggal, karena kita insya Allah ini akan meninggal, beda hijabna komo nusok sare wae hadis wae teh anaum ahul maut. Awas aya hadis teh. Tidur itu saudaranya mati. Mata jelema tukang sare berarti ngadeuketan mineng sare. Halo? Sare terus. Jarang sare. Jarang mangkin tara sare. Jarang mah. Bisa percaya sok we. Iya. Iya. Sekarang ini mulai terbuka itu dengan pendekatan fisika kuantum. Kenapa penemu angka ajaib di fisika kuantum misalnya Nikola Tesla, si eta mah datang sare setelah menemukan bahwa pada jam 3 malam itu ternyata dari langit itu turun energi kuantum yang sangat luar biasa, dan orang yang berinteraksi dengan energi kuantum itu maka harapan usia hidupnya itu panjang dan sehat. Maka kolot-kolot orang nu hudangna tara pernah kaberangan punten Pak, umurna teh pararanjang ya, waos beres kene maca Quran teh juga simkuring geus ditamahan jadi opat panon teh kan. Punini karena ternyata mereka bangunnya tidak pernah kesiangan. Ternyata ini mah ketemu kok fisika kuantum. Karena setiap jam 3 itu ada energi kuantum yang luar biasa dari luar bumi yang siapapun yang bangun pada saat itu maka memiliki keistimewaan tersendiri. Baik, kenapa sholat ini harus diistimewakan? Pertama, amalan yang akan dihisab oleh Allah selain amalan-amalan lain, yang pertama kali dihisab itu adalah sholat kita. Itu satu. Lamun ayeuna sholat nangis berarti amalan apa yang akan dihisab? Bapak ka haji bulak-balik, itu sholat tidak bernilai. Bapak puasa tapi kan jadi jelema panglaparna, itu sholat buat apa? Bapak tolabul ilmi, seluruh majelis dianyangan ku Bapak, itu sholat. Ini yang dimaksud bahwa sholat itu ibadah yang akan pertama kali dihisab oleh bapak-bapak. Bapak tukang sodako, ngejeblak imah, rungkan sawah, anak yatim di mana-mana, itu sholat. Hati-hati dengan sholatmu itu satu. Ya, yang kedua, kenapa sholat selalu disebut tihang agama? Dan tihang mah KBG menyangga di tengah-tengah dan mengokohkan bangunan. Karena di dalam sholat semua rukun Islam terangkum, Pak. Islam tekan 5, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Dina sholat mah aya tah kabeh. Hiji, lamun bapak keur sholat kudu aya syahadatan. Ya, asyhadu alla ilaha, aya tah sholat apa syahadat dina sholat. Nu kadua dina sholat kudu sholat. Pan rukun Islam kadua teh sholat. Manya Pak Isep kumaha eta bahasana dina sholat kudu sholat. Cing ati-ati kecap sholat teh tina kecap sholat. Sholat hartosna nyambung. Awas. Jadi hiji jelema disebut sholat lamun nyambung. Nyambung naonana? Nyambung antara dohir jeung batin.
Jadi lamun bapak keur salat ungket-ungkedan tapi batin bapak teu kabawa, punten eueuh nileyan. Nah, apan bapak teh dua, apa aya dohir aya batin. Aya awak aya roh. Eta lamun roh bapak teu kabawa keur salat, punten salatnya itu tidak bernilai. Matak mending olahraga daripada salat, cek jelema nu sentimen. Kan lumayan we atuh katingali ungked-ungkedanana kitu. Ngan amun salat ungked-ungkedan hungkul berarti engke salatna eueuh nileyan di mata Allah. Nah, dadina salat kudu salat. Salat teh naon? Nyambung antara dohir jeung batin. Pertanyaanana, ari bapak nyambungkeun dohir jeung batin eta mimitina di mana? Jeung kumaha carana nyambungkeun dohir jeung batin? Mantap, cek jelema nu laluhur mah salat teh aya dua wujud. Hiji wujud i'tibari, dua wujud malakuti. Pada jero ieu ngaji, istilahna ge kakara-kadenge poe ieu. Naon wujud i'tibari? Eta wujud adeg-adeg salat nu katingali. Aya hitung-hitunganana, aya adeg-adegna, mimiti takbiratul ihram. Terus ayeuna sidaqep, terus ruku, bangkit tina ruku, terus sujud, bangkit tina sujud, terus duduk iftirosh. Terakhir duduk tahiyat, aya iftirosh, aya tawaruk, aya tahiyat. Ngarti bapak eta istilah-istilah tina adeg-adeg salat. Mun bapak teu ngarti tina adeg-adeg makna salat, mangka salat bapak bisa jadi wes bablas. Salat teh lain lagi. Paingan salatna teu bisa husu atuh. Da salah satu syarat husu teh ngarti, paham karena adeg-adeg eta bapak keur naon. Jeung naha eta gerakan disebut kitu. Misal nu ieu takbiratul ihram, nu ieu sidaqep, eta makna hakikatna naon? Mun bapak teu apal makna hakikatna, maka takbiratul ihram asal ngangkat, babacaan asal disada tina bibirna, ruku asal ngungket meureunna, sujud asal adeg tarangna. Teu apal ti awalna oge iraha ngaitkeun dohir jeung batin. Mata kagolosor we sadar-sadar ke tahiyat kan jelema teh. Pas geus tahiyat teh. Nah, geus tahiyat deui. Apa da isukan ge aya. Nu lucu mah teu keur nangtung, nu dibaca tahiyat. Sadar-sadar keur kieu ngacung curugna. Halo. Di bejaan gitu teh kan molotot. Nah, bet molotot baheula pernah dibahas ku sim kuring aya nafsu jelema anu mung dinasehatan ngaranna nafsu radhiyah, inget keneh teu. Terus saya nafsu sawiyah, sapang pinter napan si eta mah. Wah di mana eta? Eta mah bidah ti nabi ge eueuh. Kabeh ilmu mah bidah. Nah, da zaman Nabi ilmu tafsir. Emang zaman Nabi ilmu fikih. Jadi lamun anu nyebutkeun ieu ilmu bidah, punten kabeh ilmu mah bidah. Zaman Nabi eueuh. Eueuh usul fikih zaman Nabi mah eueuh tafsir. Awal lagi tafsir isyari. Ya, ada tafsir biriwayah, aya tafsir bidiroyah, eueuh mata sakabeh ilmu bid'ah da zaman Nabi eueuh. Nah gitu, apaan hobi teh anu tadi pagawean si eta mah ngabinah-binahkeun wae. Jadi lamun teu ngabinahkeun teu boga pagawean. Halo. Tapi ka Nabi ya. Tapi ka binah. Ya rahimakumullah, salah satu syarat salat itu khusyuk, mengerti, paham tentang gerakan-gerakan dan ada di dalam posisi apa. Yang mengerti bukan dohir, batin Pak. Sabab pagawean batin mah ngerti, pagawean batin mah eling, pagawean batin mah sadar. Jadi lamun salat bari teu sadar berarti batinna teu kabawa. Ngan urang teu apal iraha ngaitkeun batin eta. Matak salatna teh luplek, sakapeung eling, sakapeung teu, sakapeung edan, sakapeung teu. Salat nu kitu sakapeung eling sakapeung teu ngan saeutik bahkan elingna eta disebut salat jelema munafik. Ngeri mantah munafik tadi teh apa? Ku sabab ieu salat teh aya zahir batinna, aya wujud malakuti, aya wujud i'tibari. Tadi disebut wujud i'tibari mah nyaeta wujud anu katingali, rukuna katingali, ngungkedna katingali. Tah lamun jelema ngabrik wungkul wujud i'tibari, maka salat cukup sah, cukup syarat rukunna terpenuhi. Cirina cek Imam Ghazali, cirina nu penting ieu salat sah
nurutkeun sunnah ulah bid'ah. Cukup sakitu. Padahal poho dina salat aya nu disebut wujud malakuti. Wujud malakuti mah wujud batinna salat. Anu lamun wujud batinna salat eueuh, boa-boa salat dohirna teh tidak bernilai di mata Allah. Matak salat teh engke kabagi dua, garis badagna hiji aya salat makbul, dua aya salat mardud. Awas. Naon ajengan anu disebut salat makbul make aya salat mardud segala bidah ti dituna. Nu ngomong gitu teh lain sim kuring satah Imam Nawawi. Cek Imam Nawawi, salat makbul alladzi tadharu thamratuhu ala sahibihi bi ayyakuna halahu ba'dahu khairan mahalahu qablahu. Imam Nawawi. Jadi cek Imam Nawawi disebut salat makbul mah anu dohir katingali efek tina salat eta saenggeusna. Kumaha saenggeusna? Saenggeus eta salat ternyata khairan mahalahu qablahu, katingali sabada salat katingali perubahan kahadean akhlak. Memehna belegug beres pe salat ternyata belegugna berkurang atawa eueuh berarti ieu salat makbul. Kitu sur Imam Nawawi. Berarti ieu salat ditarima makbul deh ku Allah Subhanahu wa taala. Mata aya salat anu beres salat kitu memeh salat kitu, bahkan beres salat tambah belegug da jelema nu belegug teh geuningan anu tukang sarolat. Nah teu kaharti ku me ieu teh kumaha? Salah rumus atau kumaha? Berarti lamun salat teu mere efek nu hade sabada ngalaksanakeun salat, berarti ieu salat cek Imam Nawawi lain makbul, tapi nu kadua nyaeta mardud. Apa itu mardud? Ditolak oleh Allah. Jadi sah, bahkan mungkin asa pang nabina. Tadi teh apa? Ini menurut Nabi harus begini, kalau tidak begitu, oh itu tidak ada sunahnya dari sana. Bapak takbir kudu kieu, mun teu kieu bid'ah, Pak. Gitu, Pak. Padahal hadis nanti luar biasa, Pak. Sallu kama ra'aitumuni. Coba eta kunaon? Untung aya kecap kama ra'aitumuni. Balikan deui. Untung ieu hadis bijaksana Nabi. Kama ra'aitumuni. Lamun eueuh kecap eta lieur, Pak urang. Bari aya kecap eta ge silih salahkeun jeung ngarasa asapang nabina. Sallu pek salat anjeun kama ra'aitumuni sakumaha anjeun ningali. Untung aya kecap ra'aitumuni. Ari Nabi keur salat pasti kataringali. Nganu ningali teh rupa-rupa kondisi salat Nabi teh. Aya anu ningali tahiyatna teh keur kieu Nabi teh teu utek-utekan. Karena ge ningali. Dan nu ningali mah rupa-rupa tuh. Sok bapak ge ningali yeuh ka sim kuring. Nu beulah ditu maka ningali tongongna hungkul. Nu beulah dieu mah jeung sagala rupana. Nu beulah dieu lain deui. Karena ningali itu bisa dari berbagai perspektif kira-kira gitu. Maka jangan kaget. Aya nu ningali keur waktu salat teh kitu, aya deui nu ningali keur waktu salat teh kieu, aya nu ningali salatna teh Nabi teh teu katingali curugna sabab musim dingin katutupan ku jubah. Karena melihatnya dengan berbagai situasi dan kondisi dan berbagai perspektif, atuh tong parasea hanya karena beda perspektif waktu jeung tempat ningali. Sakali waktu Nabi ningali salatnya teh curugna bergerak-gerak, sakali waktu deui henteu, sakali waktu deui Nabi teh salatna teh gancang, sakali waktu deui nu ningali teh salat Nabi teh lila banget. Jadi wajar lamun anu ningali eta rupa-rupa, tergantung sudut pandang dan situasi kondisi. Mun urang apa kana eta, maka usul fikih itu memberi landasan itu dengan berbagai keterangan hadis. Ngan lamun diajar ilmu hadis ulah ngarasa pang benerna. Sabab aya ilmu hadis anu juga dicela oleh ulama lain. Contohnya ilmu hadis itu ajarhu wa ta'dil. Awas, ajarhu wa ta'dil mah pagaweanana neangan kagorengan jelema, kasarna mah gitu.
Iya rawi teh bener henteu. Tara ditingali bener nah hungkul, ditingali gorengna. Wah, ternyata si ieu mah goreng. Padahal gorengna teh ngan saeutik. Tapi kadang-kadang bisa kompet daunkeun ku ilmu eta mah. Mata loba pagawean Nabi nu kadang-kadang. Oh, ieu mah bid'ah. Oh, ieu mah hadisna lemah. Oh, ieu mah hadisna kuat. Karena gara-gara ilmu itu, Pak. Makanya ada orang yang mencela ilmu ajarhu wa ta'dil. Kenapa? Gara-gara nila setitik, air sebelangga rusak. Padahal itu pernah dilakukan oleh Nabi. Tapi karena ada seorang periwayat saja yang akhlaknya tercela, maka hadis itu tidak dipakai. Itu sebab beberapa ulama yang bijak tidak begitu saja. Kalau ada hadis yang dhaif itu, maka hadis itu tidak begitu saja dibuang. Nah, sekarang kita kembali. Maka ketika solu kamaro aitumuni usolli, kita tidak perlu mencela kepada saudara kita yang tahiyatnya seperti ini. Yang tahiyat seperti ini jangan merasa benar. Nah, si eta mah ngacung wae. Nah, nu ripuh mah eta geuninganan nu teu ka ditu teu ka dieu. Kieu henteu, ngampleh we ning ieu teh kieu ting hadis riwayat ti mana eta teh ieu teh bahkan dikaluhurkeun, bahkan diganti tahiyat teh. Nah, HP disada, begitu HP disada keur tahiyat keneh diganti kudu ieu tahiyatna, HP-na dicopot. Heula euy urang keur salat heula. Ya Allah ya Rabbana. Gitu Pak. Atuh Pak Isep lamun gitu mah aya grup salat mardud, aya grup salat makbul. Aya emang. Aya emang. Keun wae engke sohor nama ku Habib. Masyaallah Ba'alawi geuning geriweuh. Sim kuring boga guru Habib asli Pak. Sertifikatna aya dan diakui di berbagai dunia. Sasalaman suntangan ge embung Pak beliau. Sim kuring suntangan dicarekan. Dicarekan, Pak. Sim kuring mah da ka guru atuh jeung apal eta. Nasobna. Bukan hanya di Indonesia, ternyata ini. Rotibnya, kemudian sanadnya, kemudian nasobnya luar biasa. Disebut Habib dia nggak mau. Cukup Sayyid saja. Maka ada Sayyid, ada Syarif. Saya tanya kepada beliau, kenapa sih begitu? Saya nggak tahu ya. Kalau di luar itu nggak ada istilah Habib. Dah Habib mah di Indonesia unggul. Nyateran naon atau itu mah untuk orang-orang yang mencintai Nabi. Iya, tapi Anda jangan berlebihan. Moyang saya tidak mengajari begitu. Abdi tapi di pepatahan Pak suntangan. Dah biasa orang moman ke kiai teh takdimnya ke guru teh. Ternyata beliau mah nggak mau Pak. Dan nasabnya itu tidak mau diekspos. Tapi ketika saya tanya, nih nasab saya. Begitu Pak. Nenek moyang saya di Sukabumi, ya Allah itu kalau bulan murun kuburannya itu diziarahi oleh para habaib di Bogor Pak. Nyata nih aneh-aneh, sampaikan pun emang mah punten. Langsung beliau menutup tempat itu. Yang kedua, nasob, eta nasab silsilah anu dina kulit, meureun aya di luhur kahana pakadinya dibakar oleh beliau. Saya tanya kepada emang saya, "Mang, kenapa begitu?" Dan di akhir zaman nukia bakal jadi fitnah. Jangan gila oleh nasab kata. Kenapa? Al-adab fauqan nasab, itu yang saya ingat. Ayo orang al-adab fauqal ilmi, beliau mah bukan. Al-adab fauqan nasab. Nanti ciri akhir zaman seperti saya ingat itu dibakar Pak. Silsilah itu dari atas sana sampai ke bawah. Itu dibakar oleh beliau. Wallahu alam. Ternyata akhir zaman itu ada yang orang gila nasab dan lain. Wallahu alam. Itu bukan urusan kita. Itu penting mah orang tetap sholawat ka Kangjeng Nabi, tetap jaga sholat. Ngan ieu sholat aya dua Pak Isep. Aya wujud i'tibari, aya wujud malakuti, aya sholat mardud, aya sholat makbul. Emang aya sholat mardud Pak Isep? Aya. Kumaha cirina sholat mardud? Nu tadi cek Imam Nawawi, beres sholat teu mere tapakna naon, sholat beleguk-beleguk. Sholat, nafsu kamilah, merasa aku paling, pengen perfect terus, hayang kapuji terus, masih keneh gede. Nafsu amaroh setil karena urusan dunia, masih keneh gede. Nafsu mardiyah, nafsu yang tidak pernah mudah memaafkan orang lain, orangnya pendendam, masih keneh ngagugudag. Nafsu rodiyah yang tidak senang untuk dinasehati, disebutna gancang kasinggung, nu ngaji teh, wah eta mah kasurupan sebret gadi itu, sebret gadi, mung pan dielingan teh.
nafsu sawiyah, sok pinter merasa aku pang pinterna, nafsu mutmainah jika pang solehna padahal jerona marungsep, tampang ajengan jerona bajingan Pak. Pandai saeutik ustadzah jerona mah haram jadah Pak. Aya deui nafsu lawamah, pekerjaan mencela orang, salah we kabeh jelema teh, padahal jelema tukang salat, kamana bati salatna? Oh berarti bener cek Imam Nawawi aya salat anu mardud. Mana salat anu mardud? Hiji salat tingali Quran surat Al-Maun, alladzina hum an salatihim sahun. Hiji. Nu kadua salat yuraun. Yang ketiga salat kusala. Yang keempat salat muka'au wa tasdiyah. Itu salat-salat yang mardud. Jadi sah menurut fikih, tapi di mata Allah ditolak oleh Allah karena tidak ada nilainya. Ini ditegaskan oleh hadis, nanti di yaumil kiamah ada orang yang mereka itu melakukan pledoi terhadap Allah Subhanahu wa taala, pembelaan terhadap Allah karena dia merasa tukang salat. Maka orang ini ketika divonis oleh Allah mau masuk neraka, protes, ya Allah, abdi tukang salat, muncul orang dia memerenan tingali sajadah abdi mah beda jeung batur, sajadah nage panglobana, tingali tarang abdi tepi ka dekok bati salat. Tingali baju abdi nusok dipakai salat, tasbih ge punten leuwih panjang tinimbang batur, babacaan pang medokna, pagawean pang ngagenggeureukeun batur asa salat pang nabina, ternyata ditolak oleh Allah. Di dalam hadis itu disebut malaikat bisi ieu jelema bangga dengan salatnya, kaluarkeun tina koropakama, lihat gambaran salatnya, maka oleh malaikat dibuka gambaran salatnya persis seperti kain lusuh, dipintal-pintal ku malaikat, dibaledogkeun kana raraina, lebok tah salat sia nu diagul-agul, mardud di mata Allah. Hati-hati. Kenapa ada salat sahun? Nah, tadi teh ya wailul lil musallin. Pan aya nu nyebut neraka wail itu buat orang yang salat. Ibnu salat yang mending teh salat. Ning eta nu salat masuk ka neraka nya mending aing gitu teh salat. Iya, karena belum dilanjutkan alladzina hum yuraun. Ternyata salatna teh yuraun, sedikit saja ingin terlihat oleh manusia. Yuraun hiji ta salat sahun, Quran surat Al-Maun. Nu kadua aya salat kusala. Keun wae rajaban mah engke elmuna mah teh ayeuna. Salat kusala teh ternyata salat jelema munafik. Lihat Quran surat An-Nisa ayat 142. Di situ disebut innal munafiqina yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum alladzina idza qamu ila sholati qamu kusala yuraunan nasa wala yadhkurunallaha illa qalila. Sholat ilmu munafik jadi pan sholat tadi kayak disebut, berarti saya teh ungked dan bila perlu pang alus nangungked naoge merenang. Tapi eta sholat nate yang tadi kusala itu aduh males-malesan, males untuk khusyuk, males untuk tartib, matak maca Fatihah naoge wah didorog-dogkeun we. Dia tidak tahu adeg-adeg sholat teh naon. Allahu Akbar. Kenapa itu disebut takbiratul ihram? Ada apa di takbiratul ihram? Dan kenapa kecap Allahu Akbar yang dipakai tidak Allahul Kabir? Itu makna malakutinya tidak tahu dia. Matak ngageleuyeuh Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah yang akbar lebih dari apapun. Ketika kita sudah menyebut Allahu Akbar, ada dua pekerjaan malakuti dan i'tibari. Secara i'tibari, kalau kalimat takbir Allahu Akbar tangannya sudah digerakkan, maka setelah itu disebut takbiratul ihram. Artinya setelah gerakan itu tangannya diangkat, haram dalam tanda petik ada gerakan lain selain gerakan sholat. Maka disebut takbiratul ihram. Wujud malakuti itu gitu ngaranna. Naon wujud i'tibarina? Wujud i'tibarina hakikat yang ada di balik gerakan takbiratul ihram itu. Kenapa? Wa aqimis sholata li dzikri.
Kita itu mendirikan adeg-adeg sholat dari mulai takbiratul ihram, sidaqah, ruku, sujud, duduk iftiros, duduk tawaruk, sampai duduk tahiyat, sampai di ujung ditutup dengan salam. Maka harus menghasilkan zikir kepada Allah. Wa aqimis sholata lidzikri. Zikir itu apa? Mengingat Allah. Maka di dalam makna wujud balakutinya, setelah takbiratul ihram itu haram di dalam qalbumu mengingat selain Allah. Gitu maksudnya. Ayo orang malain pandina hate, waduh recok pak segala ayat. Nah ada hate na can pernah dibersihan. Pandi bere ilmu keur ngabersihan hate ke ilmu dzikir anu torikoh teh gini na. Anu ku kalimah la ilaha illallah. Waduh dianggap kage bid'ah dolalah atuh. Padahal itu teh adalah ilmu dari Nabi melalui Sayyidina Ali, yang satu melalui Abu Bakar. Yang melalui Sayyidina Ali zikirnya yang jahar, melalui Abu Bakar zikirnya yang khafi. Itu teh ilmu untuk membersihkan hati. Allah, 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 Allah. Hilangkan suaranya, berarti tinggal di dalam. Alhamdulillah hate dibere pagawean, da pagawean hate nu asli mah eta mengingat Allah. Ku bapak hate dipakai bukan mengingat selain Allah. Silakan pertanggungjawabkan di hadapan mahkamah ilahi. Karena pekerjaan hati itu hanya untuk mengingat Allah. Ku bapak dipakai mengingat-ingat yang lain. Nah sabab segala rupa perkara diasukeun kana hate ku bapak. Pasea jeung tatangga dumeh beda tahiyat asukeun kana hate. Pasea jeung pamajikan disebutna nyeri hate, da teu nyeri tarang geuning. Halo? Halo, loba masalah dunia, etik-etik, nyeri hate, rupak hate teh. Cek Sayyidina Ali, qalbul mukminin baitullah. Qalbunya orang mukmin rumahnya Allah. Kalau rumahnya Allah, Allah Maha Pencemburu. Kenapa rumah Allah engkau huni dengan yang lain selain Allah? Hutang asukeun kana hate, segala rupa asukeun kana hate. Silahkan pertanggungjawabkan di hadapan mahkamah ilahi. Sedetik saja qalbumu lupa mengingat Allah, maka lihat di dalam kitab Miftahus Sudur. Al-ghaflah asyaddu min dukhulin nar. Lupa mengingat Allah sedikit saja lebih dahsyat daripada masuk neraka. Dan moal asup kana neraka jelema lamun hatena tetep eling ka tah salat teh menghasilkan itu, Pak. Maka kalau salatnya tidak menghasilkan itu, Bapak salat naon? Di dia mah disebut ternyata itu salat orang munafik. Kenapa? Yurauna nasa wala yadhkurunallaha illa qalila. Eling ka Allah na teh keur salat ieu ngan saeutik. Nyata tungtungna teh sadar-sadar geus tahiyat euy. Karena dia mengira bahwa khusyuk itu ada di dalam bacaan. Matak bacaanana nu diurus, maknanya dia tidak tahu. Itu sebab dia lupa bahwa pusat ingat kepada Allah itu bukan pada bacaan, bukan pada pikiran, bukan pada mata yang merem, tetapi pusat ingat kepada Allah itu ada di dalam kolbu. Maka nanti disebut sholat khusyuk aja, kalau tidak tahu tempat khusyuk itu di mana, kajeun teuing geus kursus sholat khusyuk biayana 3 juta. Ternyata tidak bisa membuktikan, karena khusyuk itu bukan pada bacaan, bukan hanya pada mengetahui tentang makna-makna sholat di alam pikiran. Khusyuk itu di dalam kolbu. Alam yakni lilladzina amanu antahsya'a qulubuhum lidzikrillah. Belum sampai kepada orang yang memiliki iman. Antahsya'a qulubuhum. Khusyuk itu di dalam kolbu. Maka hati-hati. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sampai menyebut ada yang disebut dengan sholat wusta. Tah, eta tadi ning saya baca kan lamun diterangkeun geus culang cileung. Nah, sabab itu sarapan geus pinuh, Pak. Siap. Kurang salapan heula we, kelah iraha deui urang bahas. Perdebatannya cuma sederhana. Ai sholat wusta, sholat naon? Kan gitu, Pak. Eta teh ti zaman baheula, ti zaman Al-Qur'an diturunkeun geus aya salat wusta. Hafidhu ala sholawat wa sholatil wusta. Ai salat wusta bagian tina as-sholawat bukan. As-sholawat itu adalah jamak dari kata salat. Para ahli hadis dan para ahli fikih sepakat itu adalah salat wajib. Maka harus dijaga hafidhu ala sholawat itu.
Tapi ada wassolatil wusto, aya deui salat wusto. Ai salat wusto nu mananya tergantung ilmu bapak nepi ka mana. Lamun nepi ka ahli ilmu fikih jeung ahli ilmu hadis mah salat wusto teh bagian dari salat wajib. Tapi lamun ahlul hak teh ahli fikih ahli hadis, tapi dia ngaji fikih kolbu nyata tasawuf teh salat wusto mah lain tina bagian salat wajib. Salat wusto mah salat yang independen. Dan itulah yang disebut dengan sholat hakikat. Apakah itu sholat kolbu? Karena sholat wusto mah sholat yang sifatnya daim. Daim itu apa? Terus menerus. Reker lempang, reker naon, bisa sholat sih eta mah. Lamun sholat wajib emang bisa bari kikituan. Bapak terus takbiratul ihram bari lelempangan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kieu berenang. Mata cek Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lain sholat wusto mah lain tina sholat nu 5 eta. Keun wae ahli fikih mah kitu kan ayeuna lamun salat wusto ditafsirkeun tidinya tingali keterangan-keterangan yang lain. Al wusto itu kan artinya tengah-tengah. Lamun arek make ilmu fikih jeung hadis berarti salat anu di tengah-tengah. Cek saya Abdul Qadir. Salat naon nu di tengah-tengah? Tingali we mazhab Maliki, mazhab Syafi'i. Kalau mazhab Maliki mah disebut salat di tengah-tengah teh salat subuh, sabab salat subuh mah kagencet ku isya jeung ku lohor. Cirina di tengah-tengah, teu bisa di jama takdim, teu bisa di jama takhir salat subuh mah. Da eta nu tengah-tengah mah jumlahna ngan 2, kajepit antara anu 4. Naon ye? Salat isya. Jeung teu bisa di jama takdim. Ah ceuk bapak teh aing mah rek di jama takdim we, tadi teh ta isya. Nah, isukan subuh arek hudang beurang, arek teh ayeuna we di jama takdim, bisa salat subuh di jama takdim ka isya. Moal bisa cak tuan saya. Atau begitu marek di jabat takhir we kalohor. Teu bisa. Tah, cek mazhab Imam Maliki mah salat wusto teh salat teu kagencet eta. Mata mazhab Maliki menyebut itu adalah salat subuh. Artinya wusto bagian dari salat wajib. Gitu. Nu kadua, Imam Syafi'i. Cek Imam Syafi'i lain salat asar, salat wusto mah salat anu pang mahal-mahal. Anu pang mulia-muliana nu hese dilaksanakeunana. Nah, salat asar ieu tah dalilna. Anu nyebut deui salat maghrib. Mangga cek tuan teh ngan lamun ningali isyarah tina eta kalimat, salat wusto itu salat yang di tengah-tengah. Salat yang di tengah-tengah dan bersifat abadi. Mata sok disebut salat abadi, salat daim dan lain-lain. Lamun eta salat wajib asa teu mungkin nu tadi teh ya. Salat sepanjang hari. Nyokot teh bagian tina salat wajib naon tahiyat. Bapak kaditu ka dieu bari ngacung we curug nah keur salat daim euy urang mah moal bisa jadi we aliran sesat lain eta. Salat wusto itu salat yaitu dalam arti yang hakiki. Salat itu dari kata shalah. Shalah itu menyambungkan apa? Qalbu yang bisa nyambung kepada Allah. Karena itu disebut salat qalbu. Salat wusto itu. Salat di kolbu itu artinya bagaimana kolbunya nyambung terus kepada Allah. Kenapa disebut wusto? Karena kolbu itulah yang di tengah-tengah di dalam kehidupan manusia. Antara luhur jeung hanap, tengah-tengahna hate. Antara kenca jeung katuh, tengah-tengahna hate. Antara susah jeung senang, tengah-tengahna hate. Jadi cek tuan saya, mana disebut tengah-tengah teh hate? Ai urang mah lain nu di tengah-tengah teh. Eta nu 2 ons setengah, eta bedana. Mata salat wusto nyambungna hate dalam keadaan tidak pernah putus-putus. Apakah itu? Lain gerakan salat, lain salat anu wajib, tapi ini yang tadi. Allah, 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 Allah. Mata beliau mau menyebut itu disebut dengan salat kolbu atau salat toriko. Ajengan eta bid'ah ngomong gitu. Nyamun rek ngabid'ahkeun simkuring bid'ahkeun we Tuan Syekh Abdul Qadir. Ente dengan Syekh Abdul Qadir apa? Ada dalilnya? Ada. Sok kuring disebutkeun. Pilarian tafsir Al-Jilani hiji eta. Nu kadua buka kitab Sirrul Asrar bab salat wusto. Jelas dirinya disebutkeun. Gitu, Pak. Nah, salat wusto inilah yang mengikat dan memisahkan. Kalau salat wustonya lepas, maka ini akan mardud salatnya. Tapi kalau sholat wustonya dipegang, maka dia akan makbul. Mana sholat anu mardud? Nu tadi sahun, yuroun, kusala, muka'aw, wa tasdiyah. Mana sholat anu makbul? Sholat khosyi'un. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim
hiji tak. Nu kadua salat yuhafidun. Yang ketiga itulah salat daimun. Hiji weh salat yuhafidun. Ketika kita jaga nilai-nilai salat baik gerakannya maupun maknanya, maka insya Allah salat akan menjaga kita. Salah satu yang dijaga oleh salat, ketika kita akan berbuat dosa, maka energi dari salat itu, nur dari salat itu yang segera bekerja untuk menghalangi dia. Itu yang disebut bagian dari salat itu tanha anil fahsya'i wal munkar. Kalau salatnya itu dijaga. Dijaga apanya? Wujud malakutinya, wujud intibarinya. Adeg-adeg syarat rukunna dijaga, tapi makna hakikatnya oke dijaga, terus kolbuna tetap dijaga. Maka salat akan menjaga dia. Nah, unda ini dijaga aku salat, eling ka Allah. Da jelema nu salat mah pasti dijaga. Naonana elingna ke salat anu bakal ngelingan. Minimal ngagebeg ngadenge adan. Aduh, adan euy. Nyakal ieu. Catur seetik deui rek disekak seter lumayan daripada lumanyun. Der teh adan ngagebeg bae. Eta teh bati tina salat, ngan salatna meureunnan rada kitu teh ya geuninna. Aduh, lebar euy rokok. Matak jarang nu dipareuman, Pak. Diterus heula dikenyotan heula kakara geuninna. Ieu mah jumaahan tak simkuring sareng pangaresa Bu Dokter Lili sareng pangaresa Pak Dokter Kafi di masjid we di Masjid UIN, Pak. Barudak teh atuh hare-hare can Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah eta keur bah ngadalaharan bala-bala da loba nu dagang ning nini ari digeunggeureukeun karunya neangan rezeki teu digeunggeureukeun ya Allah da jelema teh teu ngajaga pisan kana salat. Matak lamun salat dijaga kehidupanmu dijaga. Ada kata-kata bukan kata-kata hadis perbaiki salatmu insyaallah hidupmu baik. Nah geuning ayeuna hirup urang pabaliut keneh berarti bapak ge salatna pabaliut keneh. Nah, nu tadi tah salat wustona can diajarkeun. Kumaha tuh ajengan salat wusta? Engke deui we lamun ka dieu mun ka siwer gitu. Da lamun salat wustona coplok mah entong ning hakikat tina salat. Salat dohirna oge ruksak. Lamun wustona teh dijaga. Matak salat wusta teh jero, Pak. Salat wusta teh pengikat antara makbul dengan mardun. Alhamdulillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat taqulana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairatil hayat wa ba'dal mamat. Allah Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.